Tapi aing ka tinggal boga jambu asak anjing. Ini mah ngeunah. Aing ngalami di dinya anjing nggak usaha ngeunah kumaha teh nyoklahna. Tapi anjing ya aman yuk. Nah, doraka mah urang. Dan eta kumaha ngabazir abu aing mah. Ini mah. Ah, empuk mah. Aing seriusnya. Oh, sok buru aing sia. Empuk mah deui. Heeh. Urang teh tempo. Ya. Tapi nitah deui. Nitah ka rumah. Heeh, tempo deui. Hariwang meureun. Pas ditempo? Aya. Sana. Mana? Oh. Terus? Aya, tapi aya mah ku aing teh ditempo kok aya. Geus aing Bisa eta teh. Ku urang ditempo. Aya. Si mate. Aya. Ditempo ku sa? Ku urang. Apa ente? Aya, aya. Si ma. Ka Bandung, aing mah ka Bandung. Kasih teh ditempo. Kasih emak. Ditempo ada ku saha? Ku si Abah. Ku urang. Nempo emak. Heeh. Emak teh aya. Oh, aya. Balik deui. Oh, jadi si Abah teh nempo kasih emak. Urang anu nempo urang. Nu nempo. Oh, anjing. Oh, gitu nya. Aya, balik deui. Oh, balik deui ka mana? Ke ka imah we geus urang ge sia. Atuh si mah ditinggalkeun. Apa nempo hungkul anjing, nempo. Nempo. Geus. Geus we. Rame teu sungkeun teu assalamualaikum. Teu da teu nanya nempo. Asi anjing. Masih asup ka jero nya. Anjing kieu tah nanya nempo hungkul. Bukakeun panto. Nempo. Aya. Aing mah atuh juga tuh aing kitu mah. Deui kata si mama. Tuh tuh. Assalamualaikum. Dibalik nu namanya. Aduh.